Bismillahirrahmanirrahim. Paslun. Ari eta sawiji pasal. Bi anwa'id dimai ieu tetep pasal teh mertelakeun dina pirang-pirang warnana atanapi macam-macam dam. Al wajibati anu wajib ieu dam pil ihrami dina nalika ihram. Bitarki wajibin kumargi ninggalkeun perkara anu wajib au fi'li haramin atanapi midambalna perkara anu diharamkeun. Wa dima'ul wajibatu sareng ari pirang-pirang dam anu wajib bil ihrami dina ihram. Eta khamsatu asya'a aya 5 pirang-pirang perkara. Ahaduha ari salah sahiji anu khamsah. Eta adamul wajibu dam anu wajib bitarki nusukin kumargi ninggalkeunana ibadah haji. Ayat tarkil makmuri tegasna mah ninggalkeun perkara anu diparentah. Bihi kalawan itu ai katarkil ihrami sapertos ninggalkeun ihram minal miqati tina miqat atanapi tapal wates tapal batas. Wa huwa sareng ari ieu dam aya hadad damu tegasna mah ieu dam teh eta ala tartibi kalawan tartib berurutan maksudna. Payajibu maka wajib awalan dina kawitanana anu kahijina bitarkil makmuri kumargi ninggalkeun anu diparentah. Naon bihi kalawan itu latinon syatun hiji domba atanapi hiji embe. Tuji'u anu nyukupan ieu syatun ieu embe. Bil adhiyati dina kurban. Fa illam yajidha maka lamun teu mendakan si jalma kanu itu syatun kanu tumbe aslan kalawan sama sekali teu mendakan domba. Awajadaha atanapi mendakan si jalma kana itu domba teh biziyadatin kalawan panambah ala samani misliha kana harga umpamana itu syatun. Jadi aya domba dengan hargana awis melambung. Pasiamu maka wajib puasa wae asyarati asya ayamin kana 10 pirang-pirang poe. Salasatin ari 3 poe pil haji dina nalika ngalaksanakeun haji. Tusanu anu disunahkeun ieu puasa 3 poe teh qabla yaumil arafah dilaksanakeun teh puasana teh samemeh poe arafah. Payasumu maka puasa si jalma sadisa kana poean atana tanggal kagenep Dzulhijjati dina bulan Dzulhijjah. Wasabiatu atanapi sareng poean anu ka-7 bulan Dzulhijjah. Wasaminatu sareng poean atawa tanggal ka-8 Dzulhijjah. Bi siamu sabatin sareng puasa 7 dinten sasesana ida roja'a di mana wangsul atau mulih isi jalma katina hajina teh ila ahlihi ka kulawargana. Wa watonihi sareng kanagarana. Walaya juju sareng jadi kenging ke naon siamuha puasana ieu sabah teh pi asna itoriki dina tengah-tengah perjalanan balik. Jadi perjalanan uih mah teu dietang teu kenging kewe muntos dugi ka nagarana nembe saum sisana. Fain aroda maka lamun ngarepkeun si jalma al iqamata karena rek mukim bimakata di kota Mekah somaha maka kenging si jalma puasa kana 7 poe. Moal uih cenah rek mukim heula di Mekah maka tiasa saum sasesana teh 7 sadayana 7 dinten teh.
kama sakumaha katerangan pil muharrari anu aya dina kitab muharrar. Walau lam yasum sareng lamun teu saum ya si jalma asala sata kana 3 poe pel haji dina nalika nuju hajian waroja sareng tos wangsul kana garana lazimahu maka wajib isi jalma naon saumul asyarati puasa 10 dinten. Teu kabujeng nu 3 dinten nalika hajian maka pas euy ka bumina teh saumna teh 10 dinten. Janten wajibnya saumna 10 dinten. Wa faraqah sareng misalkeun si jalma baina salasati antara 3 poe wasabati sareng anu 7 poe bi arbati ayamin ku 4 pirang-pirang poe. Jadi 3 poe heula dianggap ngalaksanakeun puasa dina hajian tah selang 4 dinten ulah ka saum ke 7 dinten deui nembe dilaksanakeun carana kitu. 3 dinten saum, 4 dinten teu saum, terus 7 dinten deui saum sasisana. Wa muddati imkani syairi sareng ditambah lamina perjalanan balik si jalma nu haji. Tuh ditambihan sabaraha dinten di perjalananna. Hilal watoni ka negara tempat asalna. Lamun di perjalanan 2 hari berarti tambihan deui jadi 12 hari sadayana. Wa ma sareng ari perkara zakaruhu anu tos nutur ngajelaskeun ka eta perkara teh saha al musannif Kiai Musannif min kaunid damil mazkuri tina ayeuna dam anu tos ditutur eta dam tartibin dam tartib eta muwafiqun anu nyesuaian 5 kana keterangan fi raudhati tina kitab raudhah wa asliha sareng asalna ieu raudhah wa syarahil muhadzabi sareng aya dina syarah muhadzab lakinil ladzi akan tatapin ari katerangan fil minhaj nu aya dina kitab minhaj eta tab'an turut atawa mengikuti lil muharrari kana kitab muharrar annahu saestuna ritu dam teh eta dam tertib dam tartib wa ta'dilin sareng dam ta'dil perbandingan. Wajibu maka wajib awalan dina kawitanana dam naon syatun hiji embe pain aja jamakan lamun apes teu mampu si jalma anha tina eta embe istaro maka ngagaleuh wacan si jalma teh biki matiha kalawan hargana eta embe saumpamana harga embe teh to aman kana katuangan lamun dombana 4 juta peserkeun kana katuangan 4 jutaeun. Wa tasaddaqo sareng gawe sedekah si jalma bihi kalawan itu katuangan pain ajaza maka lamun teu mampu si jalma ku maparin katuangan soma maka saum an kulli muddatin dina tiap-tiap saban samud yauman kana sapoe. Wasani sareng ari kaduana tina dam teh eta damul wajibu bil halqi dam anu wajib kumargi dicukur kusabab dicukur. Jadi nu kadua warna dam teh nu kahiji mah dam karena ngalanggar parentah, kadua mah kusabab neuk teu rambut. Wa tarafahi sareng ngeuneunahan enakan katoibi seperti nganggo sesengitan wadohni sareng nganggo minyak di rambut di mastaka atau napi di jenggot wal halqi sareng dicukur imali jami ra'si anakalana andai kata gitu anda ada kalanya dina sakabeh sirah awali salah satu syaratin atau napi 3 pirang-pirang rambut wa huwa ari ieu dam teh ala ay hadzam tegasna mi dam teh alat takhiri kana milih-milih tanapi dam takhir diperkenankan milih payajibu maka wajib ieu dam imasyatun ada kalana jimbe tujiu pil adhiyati anu nyukupan eta teh kana syaratna pi kurbaneun hewan kurban awasoma salah satu ayamin atawa 3 poe sok arek ku domba arek puasa 3 poe milih ieu mah dam takhir. Auta sodako atau warek sodako bisalah sati asuin kalawan 3 pirang-pirang sok bahan makanan
ala sitati masakinin kajalmi kagenep jalmi miskin au fuqara tanapi genep jalmi fuqara likulin eta tetep dina saban sae minhum ti itu sitata miskin au fuqara tenis pusain ari satengah sok minto amin tina katuangan yuji wan nyukupan ieu katuangan fil fitrati dina mayar zakat fitrah wasalisu sareng katiluna teh tadamul wajibu bil ikhsari dam anu wajib kumargi sabab ngaringkas atau ihsor tercegah tina wukuf paya tahallalu maka tahallul sah al muhrim jalma anu ihram bi niyati tahalluli kalawan niat tahallul bi ayyak qasidal khuruji kalawan nejana si muhrim kana keluar min nusukihi tina ibadah haji si muhrim bil ihsari kalawan sabab ihsor waya hadis sareng maparin hadiah isi muhrim aya zebah tegas nama mencit isi muhrim sata kana hiji embe haisu asiro tina sakira-kirana dicegah itu si muhrim wa aya haliko sareng kedah nyukur si muhrim ra'sahu kana rambut dimastakana ba'da dabhi saparantos mencit warabi sareng ari dam nu kaopat eta damul wajibu dam anu wajib biqatri sadi ku sabab maihan buburuan wa huwa ari ieu dam teh aya hadadamu tegasna ieu dam teh eta ala takhiri kalawan milih-milih baina salasati umurin antara tilu pirang-pirang perkara in kana lamun kabuktianan asaidu bubuarna temima tina perkara atau tina hewan lahun nu tetep pikeun eta hewan temis lu saumpamana atau nu mirip wal muradu sareng anu dikarepkeun bimisli saidik kulapat bimisli said ya saumpamana buburuan eta mah perkara eta nepi buburan yuqarribuhu anu mendekati fi surati dina bentukna wa zakara sareng parantos nutur ngajelaskeun saal musannif kiai musannif awala kana awalna min hadzi salasati tina ieu nu tilu bi qaulihi tina dawuhanana akhraja maka ngeluarkeun wae si jalma al misla kana saumpamana atau nu mirip minan naami tina ingon-ingon ayazbahul misla tegasna mah mencit si jalma kana anu mirip bentukna minan naami tina ingon-ingon wa yatasaddaqu bihi sareng damel sedekah si jalma kalawan itu ingon anu mirip teh ala masakinil harami ka pirang-pirang jalma miskin di tanah haram wa fuqaraihi sareng pirang-pirang jalma fakir di tanah haram wajibu maka wajib piqatlin amati tina sabab maihana manuk kaswari burung onta naon badanatun wajib ngeluarkeun hiji onta badana wa fi baqaril wahsi sareng dina nalika mehan sapi liar wa himarihi sareng maehan himar liar baqaratun ari damna teh ngaluarkeun hiji sapi jadi mencit hiji sapi wa fil ghazali sareng dina nalika mehan kijang nalika buburuna teh berburuna teh naon ajun jamna teh edamna teh wajib ngeluarkeun atau mencit hiji embe wa baqiyatu suwaril ladi sareng ari sasesena surah pirang-pirang perkara lahu anu tetep kana eta binatang beruan mislun ari perumpamaan minan naami tina ingon-ingon atau nepi binatang eta mazkuratun atau dijelaskeun fil mutawwalati tina kitab anu panjang babaranana wa zakara sareng tos nutur atau ngajelaskeun musannif asani kana anu duana tina anu tilu perkara teh fi qaulihi dina dawuhanana au qawamaha eta ngajumlahkeun atau ngalkulaskeun ay misla tegas nama perumpamana harga binatang bidarwahima ku pirang-pirang dirham biqimati makata kalawan harga kota Mekah yaumal ikhraji dina poe ngaluarkeunana wasyara sareng ngagaluh si jalma biqimatihi kalawan harga misilna itu sasatoan tu aman kana katuangan mujazian anu nyukupan pil fitrati dina pake
nganggo zakat fitrah kanggo zakat fitrah. Wa tasaddaqo bihi sareng dambal sedekah si jalma ku eta katuangan ala masakinil harami ka pirang-pirang jalma miskin tanah haram wa fuqara sareng jalma fakir orang tanah haram. Wa zaqarul musannif aidan jeung tos nutur oge ki musannif asalisa anu katilu kana anu katilu pi qaulihi dina pangandikana Asama tanapi puasa si jalma an kulimudin tina saban-saban samud tina katuangan teh yauman sapoe. Pain bakia maka lamun masih kenenya saakolu anu langkung sakedik min mudin tina sakedik tina samud soma maka saum wae ta si jalma nahu tina eta samud yauman kana sapoe. Wain kana sarang lamun aya naon asaidu hewan buburana teh mimma tina sapalina hewan lamis la anu teu aya samisil atuh teh anu mirip lahu ka eta hayawan payuta khayyaru maka tiasa milih si jalma bayan amro ini antara dua perkara zakarohuma anu tos nutur ngajelaskeun kana itu amren saha al musannifu fi qaulihi akhraja maka ngeluarkeun si jalma biqimatihi kalawan hargana itu hewan to'aman kana katawangan wa tasaddaqo bih sareng gawe sedekah ke itu to'am asama tau puasan kulimuddin tina saban samute yaman sapoe wa in bakia sareng lamun nyesa naon aqalu anu lekung sakedik min mudin tina samut sama maka puasa ta jalma nahu tina itu aqal yauman kana sadinten wal khamisu sareng ari nu kalimana tina dam teh tadamul wajibu bil wati dam wajib pikeun jalma nu begawe wati min akhirin ti jalman berakal alimin uninga bitahrimi kana hukum haram nangawati nalika ihram sawaun sarwae jamaah ngajima pada ngajima fi kubulin au duburin atina kubul atau dubur kama sakumah katerangan sabako anu parantos dipayun dijelaskeun wahwa sareng ieu dam itu dam teh eta ai hadad damul wajibu tegas nama idamun wajib teh ala tartibi kalawan berurutan payajibu maka wajib bihi kalawan sabab dam awalan kahijina badanatun damna teh ku onta badana watut laku sareng sok diucapkeun onta badana teh ala zakari wal unsa kajaluna sareng kabikangna minal ibili tina onta fa ilam yajidha maka lamun teu mendakan si jalma kanu itu badana pabaqaratun maka damai ku sapi fa ilam yajidha maka lamun teu mendakan si jalma kana baqar anu sapi pasabun maka damai ku 7 minal gonami tina domba fa ilam yajidha maka lamun teu mendakan si jalma kana domba qawama maka ngira-ngira si jalma al badana takana hargana onta badana bidarahima kalawan pirang-pirang dirham bisyri kata kalawan harga Mekah waktal wujubi dina waktu wajib wastaro sareng ngagaleuhkeun si jalma biqimatiha kalawan hargana eta onta badana to'aman kana katuangan wa tasaddaqa bihi sareng gawe sedekah ku eta to'am ala masakinil harami kana kajalmi miskin tanah haram wa fuqarahi sareng jalmi fakir tanah haram wala takdiro sareng teu aya kira-kirana fil ladzi dina perkara yudpau anu diserahkeun itu ladzi likuli fakirin pikeun tiap-tiap fakir walau tasaddaqa lamun sedekah si jalma bidarahimi kalawan dirham lam yujzihu maka teu nyukupan itu sedekah ka itu fakir fa ilam yajidu maka lamun teu mendakan si jalma tu aman kana katuangan soma atuh maka saum wae si man teh ala kulli muddin tina saban samute yauman sapoe wa alam sareng uningakeun annal hadiah saestuna ari hadiah maksudna mah satu anu dijantenkeun hadiah eta ala qismaini kabagi dua bagian ahaduhuma risalah sayyidina qismain eta ma perkara atau hadiah kana anu aya eta ma teh an ihsarin tina sabab ihsar wa hada sareng ari hadiah eta la yajibu teu wajib naon ba'suhu ngirimna itu hadiah ilal harami ka tanah haram bal yuzbahu balik tadi pencit wae satu nu dijadikeun hadiah teh pi maudhi'il ihsari tina tempat ihtisar
Watani sareng ari kaduana tina babagian hadiah tetal al hadiyul wajibu hadiah nu wajib. Bisababi tarki wajibin ku sabab ninggalkeun perkara anu wajib au fi'li haramin atana perkara anu haram. Wayah tasu sareng ditangtukeun naon zabhuhu mencitna si jalma kana eta sato hadiah bil harami di tanah haram. Wa dzakara sareng tos nutur sa'al musannifu ki musannif hadza kana ieu bagian kadua fi qaulihi dina dawuhanana wala yujihu sareng teu nyekapan ka jalma naon al hadiyu hadiah walal it'amu sareng teu nyukupan maparin katuangan illa bil harami angin dilaksanakeunana di tanah haram. Wa aqallu ma sareng ari pangsakedik-sakedikna perkara yujiu anu nyukupkeun eta ma aya dafa'a masrahkeun si jalma al hadiah kana ieu hadiah ila salah sati masakin katiru pirang-pirang jalmi miskin au fuqara tanapi pirang-pirang jalmi fakir. Wa yujiu sareng nyukupan eta si jalma naon kaeta jalma teh naon aya suma puasa si jalma haitsu sa'a dina sakira-kirana karep eta si jalma min haramin di tanah haram au ghairihi atanapi saliyana tanah haram. Wala yajuju sareng teu kenging naon qatlu saydil haram maehan buburan tanah haram. Walau kana sareng sanajan aya eta jalma haji teh eta makrohan jalma anu dipaksa ala qatlihi karena maehanana. Walau ahrama sareng lamun ihram si jalma summa junna teras gelo eta si jalma faqatala maka teras maehan si jalma gelo teh soidan kana buburan lam yadmanhu maka teu katempuhan itu jalma nu gelo kana eta buburuan fil adhari nurutkeun kaul adhar. Wala yajuju sareng teu kenging naon qat usyajarotin nek neuteuk motong tatangkalan tanah haram. Al harami tegasna tatangkalan di tanah haram. Wayad manu sareng kedah ngagentosan si jalma asyajarota kana tatangkalan al-kabirota nu gede bibaqaratin ku sapi. Wasogirota jeung lamun tatangkalan alit teh bisyatin kalawan embe. Kulun min huma ari saban-saban sahiji tina itu baqarah sareng syatin bisifatil adkhiyati kedah memenuhi sifat atau kriteria hewan kurban. Wala yajuju aidon sareng teu kenging oge naon qat umotong wala qal unabatil harami sareng nyabut tanaman tanah haram alladzi anu la yastanbituhu teu nanem saanasu manusia bal yan butu atanapi tumbuh eta tanaman teh binafsihi ku sorangan jadi sorangan. Amal hasyisu anapun ari jukut al yabisu anu garing paya juju maka kenging naon qat wa motongna wala qal aha jeung teu kenging nyabutna itu jukut. Wal muhilu sareng ari jalmi muhil bidomil mim ku didomahkeun mimna ayal halalu tegas maksana jalma nu halal wal muhrimu sareng jalma nu ihram fi zalikal hum sabiqah dina eta hukum anu tos dipayun eta sawaun sarwa wae. Wallahu alam bimuradi. Mudah-mudahan manfaat ieu kajian kitab takrib bab haji. Alhamdulillah rengse dilajeng kana pasal buyu jual beli.